Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ila hada kulli ilmul ilahi al ilmul ilahi wa ila hada kullihi jeung netepan ieu sakabehna nu tilu tadi. Faqad naro maka tos ningali kami anna Aba Hamid sanyanyana Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali qad ghalata eta tos keliru ala hukama ilmasyaina ka para filosof peripatetik. Masyain itu peripatetik. Bima dina perkara musibah nutos nimpakeun Ghazali Aba Hamid ilaihim ka masyain min annahum tina sanyanyana masyain yaquluna nyarios hukama masyain para filosof peripatetik innahu sanyanyana Allah faqaddasa wa ta'ala maha suci maha luhur la ya'lamu eta henteu uninga al juz'iyati kana halanu khusus aslan asalna bal tetapi ya rauna ningali eta masyain annahu sanyanyana Allah ta'ala ya'lamu Allah uninga Allah kana eta juz'iyat bi ilmin ghairi munjanisin ku ilmu anu berbeda li ilmina kana ilmu kami biha kana eta juz'iyat padalika jeung ari itu ana ilmu anak sanyanyana ilmu kami kana eta biha kana eta juz'iyat ma'lumun li ma'lumi bihi ma'lulun li ma'lumi bihi sebab karena mengetahui kana eta perkara bahwa muhdasun bihudusin baru anu dibarukeun wa mutaghayyirun bitaghayyurihi berubah anu dirobahkeun wa ilmullahi sedangkan ari ilmu Allah subhanahu wa ta'ala biwujudihi eta ku wujudna Allah la muqabili hada natepan ala muqabili hada natepan narimana itu perkara fa innahu dasanya nyana ilmu Allah illatun eta jadi elat li ma'lumil ladzi pikeun nganyahokeun anu huwa anu ari eta ladzi al mawjud paman syabaha maka sajal manutos nyaruakeun ilmaini kana dua ilmu ahadahuma salah sahijina eta ilmain bil akhari kana anu lain faqad ja'ala maka sungguh tos ngajadikeun dawatal mutaqabilati kana zat anu kontradiksi anu berhadap-hadapan wa khawasoha wahidatan jeung ngakhususkeun eta mutaqabilat wahidatan kana salah sahiji wazalika maka hari itu ghayatul jahli puncak kebodohan Syawar Ibnu Rus Al-Ghazali ngobrol bahwa para filosof peripatetik itu berkata Allah teu apal kana anu
juz'iyat. Nah, saur Imam Ibnu Rusyd eta tuduhan salah, ghalid eta tuduhan keliru. Naon sababna? Hiji ieu alasan Ibnu Rusyd. Sebetulnya tadi geus diterangkeun nya, ieu mah lebih rinci di alasanana. Pengetahuan Allah jeung pengetahuan jelema itu beda. Pengetahuan Allah mah teu butuh maujudat, teu butuh. Pengetahuan jelema mah butuh juz'iyat, butuh ayana ucing, butuh ayana tikus, butuh ayana sapi, butuh ayana kambing. Sanggeusna butuh eta kabeh kakarak nyawa hewan. Tah gitu gaya berpikir jelema mah. Jelema mah tina anu khusus heula terus tarik anu umum. Nah Allah mah teu kitu. Allah mah nyaho nya ku nyahona we gitu. Allah nyaho bizatihi ku zatna. Lamun cek ahlu sunnah mah cek Asy'ariyah Allah teh nyaho ku sifatna. Jika Allah mendengar kan lain ku ceuli, urang mengadange ku ceuli. Nah uninga na Allah ge lain ku metode berpikir lain. Tapi uninga na Allah nya ku sifat uninga we. Ya kan? Tak tadi saya ngomong yang Allah mah eueuh juz'iyat, eueuh kulliyat, eueuh usus, eueuh umum, eueuh. Anu aya khusus umum mah jang saha? Jang jelema. Nah, jadi Allah mah karena segala sesuatu uninga ya terserah lah. Erek ente ngomongin khusus, ngomongin umum, dah khusus umum mah cek jelema. Ari yang Allah mah eueuh khusus, eueuh umum. Tah eta teh gaya berpikiran salah teh ngomong gitu. Besar kecil, salah tuh. Karena aya nu jelema ngomong kieu. Dosa badag, dosa leutik. Dosa badag, dosa leutik. Sok pikir ku ente dihareupeun Allah mah badag leutik. Lamun aya hiji dosa anu ceuk urang teh badag. Hege Allah berkehendak mengampuni, diampuni mah. Diampuni. Tapi aya dosa leutik ceuk urang leutik. Tapi ku Allah teh diampuni. Jadi bahaya teu? Bahaya mah tak jang Allah mah besar leutik. Leutik besar itu ceuk saha? Ceuk urang. Anu mungkin we tiap orang teh berbeda. Aya nu ceuk urang mah eta teh gede, ceuk batur leutik. Berarti relatifnya, besar kecil teh relatif teh. Relatif. Manya nu relatif rek disandarkeun ka Allah. Bener ya? Umum khusus relatif teh. Relatif. Kenapa? Karena berkembang. Bisa wae ayeuna mah nu leutik teh 10 pangkat minus 26 ceuk zaman ayeuna. Tapi eta kan relatif, suatu saat itu berkembang jadi 10 pangkat minus 100 bisa enggak? Bisa. Ngerti kan? Jadi sesuatu itu disebut kecil itu posisinya relatif. Amun ente belajar fisika inti mah jadinya aya quark. Bahkan cek Edwin Schrödinger mah realitas itu kumaha ente. Rek disebut materi pek. Rek disebut gelombang pek. Mana nu bener? Ya kumaha ente. Jadi ieu teh realitas ieu teh kumaha ente. Cek Schrödinger, cek Max Planck disebut dengan teori kuantum, fisika kuantum. Iya benar, iya teh bisa kumaha teh. Rek disebut gelombang bae. Pakai berarti teori gelombang. Rek disebut materi bae. Pakai berarti teori fisika inti. Padahal benerna iya kan ya. Berarti iya teh cek saha? Cek urang. Baru saya diajar begitu ngabeletak tersiratnya. Manya ya disebut eueuh, coba bayangin dia disebut eueuh, manya ya disebut eueuh. Aya. Nah ketika yang ngomongkeun ieu, ayana teh jadi naon. Nah itu jadi ribut. Nanti nonton itu gak nonton film eta, nonton film Giovanni Tesla. Nah, ini jelema lieur tuh. Jelema lieur soleh. Nah, sementara Al-Ghazali menganggap umum khusus lalu disandarkan ke Allah. Nah, saur Imam Ibnu Rusyd mah ghayatul jahli. Wah, itu mah puncak kebodohan. Makanya tuh pengetahuan jelema rek disandarkan ke pengetahuan Allah.
Maka doktrin awalnya, sekali lagi doktrin awalnya mukhalafatu lil hawadits, itu doktrin awal. Di semua agama itu pasti ngomong gitu. Tuhan itu berbeda dengan makhluk, Tuhan itu berbeda dengan manusia. Itu doktrin awal. Semua agama, semua pemikiran pasti ngomong gitu. Lain Islam mukul kan. Nah, lamun Allah melihat nah Allah beda jeung urang. Allah mendengarna beda jeung urang. Allah mengetahui beda. Mengetahui aja urang. Pengetahuan urang mah gambaran tina tasawur, tina tasdik. Allah mah teu. Ya. Tasawur itu ada dalam benak, gambaran dalam benak. Anjeun datang ke hiji tempat lalu ningali aya bangunan eta teh aya di benak ente tuh. Nah, geus aya dina benak ente terus ditilai bangunan HD. Nah, HD nah itu tasdik, penilaian. Jadi kalakuan jelema teh ngan dua, menggambarkan, menilai. Saya jalan-jalan terus ningali awewe, aya gambaran. Geus ningali gambaran, geulis. Nah, geulis teh tasdik. Gambaran itu tasawur, tasdik itu menilai. Itu kelakuan benak manusia itu begitu. Cuman dua, menggambarkan, menilai, mengasosiasi, mempersepsi gitu. Itu tasawur aja tasdik. Nah, Allah mah teu kitu. Allah mah uningan teh nya, uningan ku uninganna. Jadi Allah ngagambarkeun heula terus nilai, teu Allah. Sabab naon? Beda pengetahuan urang jeung pengetahuan Allah. Pengetahuan jelema jeung pengetahuan Allah berbeda. Nah, cenah make bisa kitunya Al-Ghazali. Nah, cek Ibnu Rus teh kira-kira begitu nya. Eta teh level sa? Level Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kamu atusan jaya gitu nya. Wal ismul ilmi, maka ari ngaranna ieu ilmu. Idza qila di mana-mana dicaritakeun ala ilmil muhdasi, netepan ilmu anu anyar, wa ilmil qadimi jeung ilmu anu qadim, lawan tina kidam itu hudus kan? Bahwa maka ari eta ilmu makulun dicaritakeun bil istirak bil istirakil ismi ku istirakna isim al mahidi saja. Istirakul ismi, istirak itu apa? Satu kata punya dua makna. Itu istiraknya. Bahasa Indonesia mana kata istirak itu? Homonim. Istirak itu homonim. Bisa, itu bisa dua pengertian. Bisa dalam pengertian dapat, bisa dalam pengertian racun ular. Ya, itu bisa. Nanti yang homonim bisa ular, yang bisa dapat gitu. Itu homonim. Ya, homonim teh dua kata tapi sama, tapi maknanya beda. Satu kata tapi maknanya bisa banyak, gitunya. Nah, ilmu kayak gitu. Ilmu teh satu kata, maknanya beda. Yang Allah beda jak lemah. Nah, tak ilmu teh jadi non homonim, mustarak. Kama seperti perkara yuqalu dicaritakeun. Naon kasirun loba minal asma'i tinas nama-nama ala mutaqabilatin anu mutaqabilat anu berhadap-hadapan. Mislon contoh aya geuning contohna al-jalal. Nah, al-jalal, jalal itu bisa dua arti. Al-makuli anu disebut, alal ajim bisa artina badak, wasyagir bisa artina letik. Jadi lamun ngobrol Allah al-jalal, kita mah pasti mau letik kita mah, tapi artina badak, ya kan? Tapi lamun Jalaluddin, ya, itu kebesaran agama, bisa wae kekecilan agama gitu. Jadi jalal itu bisa artinya besar, bisa artinya
kecil. Wasorim, nah sorim, lafad sorim, al makuli anu disebut ala daui terang, berdul mati gelap. Sorim juga maknanya dua, bisa artinya diaun, daun. Begini. Cahaya itu dinamikatul anwar ya. Penjelasannya itu keren Al-Ghazali itu. Iya, masalahnya Al-Ghazali itu pernah nulis Tahafutul Falasifah. Anu nempelnya teh unggul gitu. Padahal ayat kitab keren sekali itu Imam Ghazali itu. Mishkatul Anwar. Muslim pernah ngaji eta teuing naon ngomong naon ini. Itu keren sekali itu kitab itu. Aduh. Keren lah gitu. Ente yang mempelajari kitab itu menggulna ge bari riadoh bener namanya. Keren itu kitab keren, sangat keren. Tapi anu tersimpan di benak, maaf teman-teman di pesantren, para kiai, para ajengan, anu tersimpan teh Tahafutul Falasifah. Nah, ari at-tafriqah bainal Islam wal zindiqah, terus maqasidul falasifah, terus itu Mishkatul Anwar, terus Jawahirul Quran. Lo waduh karya-karya Al-Ghazali keren-keren intinya. Al-Qis Al-Mustaqim. Oh itu apalagi itu. Itu mainan logika Aristoteles banget gitu. Di kitab Al-Qis Al-Mustaqim itu Al-Ghazali sedang menampakkan diri sebagai Aristoteles itu. Al-Qis Al-Mustaqim. Tapi nu diingatkan eta Tahafutul Falasifah. Al-Ghazali ngaharamkeun ya safa ngapirkeun eta anu diinget teh. Aduh gitu. Padahal mah waduh loba keneh gitu. Nah dina Mishkatul Anwar cahaya itu aya dua, aya nur, aya diaun. Itu cahaya. Lamun nur itu seperti matahari. Cahayanya itu milik sendiri. Lamun diaun itu seperti cahaya bulan, itu hanya pinjaman saja dari matahari. Nanti kan hanya pantulan. Itu jelina Al-Qur'an ya, hebatnya Al-Qur'an sampai coba kita baca surah An-Nur itu keren. Walihada yang kusabab gitu laisahuna henteu laisaha henteu aya dina maqbulat mutaqabilat huna di sana haddun batasan yasmalu anu mencakup ilma ini karena dua ilmu jami'an dua nana kama seperti perkara tawahama tos ragu-ragu hukana eta masya al mutakallimun para ahli mutakallim min ahli zamanina di ahli zaman kami. Waqad afradna jeung tos nulis didinya mah nulis kami min hadhil mas'alati tina ieu permasalahan kaulan kana ucapan harrokana anu tos nulis tos ngaharokahan ngagerakeun kami ilaihi kana eta mah sahabatu ashabina sebagian sahabat kami. Nah itu tadi dina catatan kakina tah al-isyaratu huna ila risalatu shogir allati domanuha Abu Walid ro'ihi bi ilmil ilahi wahya ilayya mislu faslul maqal bi hadhil kitab wa kaifatu wahamu kumaha erek ragu-ragu atuh para ahli kahab para ahli kalam alal masyayina ka para filosof masyaid parifatetik annahum sanyanyana eta ahli kalam
yaquluna nyarios para ahli kalam annahum sanyana masyair maaf yaquluna nyarios masyain innahu sanyana Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lamu bi ilmil khadimil juz'iyati henteu uninga ku ilmu qadim anu juz'iyah teu wahum jeung ari masyain ya rauna ningali anna ru'yas shadiqata sanyanyana peningali anu sae ngimpi sae sanyanyana mimpi baik tatadhammanu eta nudu eta naon domanun itu indaroti isyarat itu tanda-tanda bisa tanda-tanda peringatan bil juz'iyatil hadisati kana juz'iyah anu anyar kana khusus anu anyar fi zamanil mustaqbal dina zaman anu bakal datang wa anna dalika jeung sanyana itu ilmal munziro ilmu mere peringatan yahsulu hasilul insani kajelema finaumi dina sare min kibalil ilmi tina narimana ilmu al azali anu ajali anu qadim al mudabbiri anu ditukang likulli pikeun setiap itu wal mustauli alaihi yang terjadi alaihi kana eta naon kana eta ru'yah. Begini Imam Ibnu Rus teu kaharti cenah kunaon Al-Ghazali make sampai bisa nuduh itu. Sementara para ahli filsafat paripatetik masyain adalah orang yang percaya mimpi itu jadi tanda kejadian masa depan. Aristoteles percaya begitu, Al-Farabi percaya, Ibnu Sina percaya. Jadi mimpi itu bukan bunga tidur tapi bunga hidup. Itu percaya. Itu orang-orang buhun. Ari mimpi itu kejadian juz'iyat, kejadian juz'iyat, kejadian umum. Umum Allah khusus dina ngimpi, maka ngimpi mah nyalan. Tapi mimpi dibikeun ku Allah ka jelema. Allah nyawan teu kana ngimpi. Tuh, ketika mimpi itu diberikan oleh Allah lalu terjadi di masa depan, berarti kan jang Allah mah wujudi umum. Allah. Ya ulangi ya. Ari ngimpi bisa disebut juz'i, bisa disebut kulli teu? Henteu, sabab ngimpi mah ngaranna ngimpi. Pengetahuan anu sifatnya khoyali. Saya ngimpi, nyaho tadi itu begini gitu. Tapi bisa dijadikan sandaran ilmiah? Henteu. Pertanyaannya, ngimpi eta dibikeun teu ku Allah? Dibikeun. Nah, ketika mimpi eta dibikeun ka jelema, juz'i atawa kulli? Lain juz'i lain kulli, dan ngimpi mah lain juz'i lain kulli. Sama ku Allah we dibikeun. Nah, ternyata ngimpi eta teh terjadi kita di jelema dina realitas kejadian kah? Bisa teh gitu? Bisa nya Allah mah naon sih maesanya Allah. Paham ya? Mata cek Imam Ibnu Rus nanya cenah Al-Ghazali kok bisa begitu? Para filosof percaya ngimpi. Para filosof percaya ngimpi. Kan jika jelema nu klinik, jika jelema nu klinik. Nah, klinik jika jelema nu klinik. Lamun anu logika rasional mah cenah teu percaya kana ngimpi, bullshit. Saya selalu ngomong tiap orang itu punya dimensi mistik, punya dimensi klinik masing-masing. Sonjaya itu boga baju. Baheula ketika make baju eta diterima. Terus pas ujian make baju eta alus sampai dijadikan jimat eta baju itu. Aya teh nu sakitu. Klinik teh itu.
Aya jelema lamun aya penulis menulis teh kudu aya rokok jeung kopi, rokok jeung kopi mah teu jalan. Klinik teh nah urusanna geus sok pikiran. Tapi itulah manusia punya dimensi itu. Punya dimensi apa? Punya dimensi kekhasannya masing-masing berbahasa saya. Punya dimensi itu. Nah, para filosofnya boga gitu. Aya nu percaya ngimpi itu di pikiran. Bahkan nanti di zaman modern ada Sigmund Freud. Manehna benar-benar mikiran ngimpi kan? The Dream of Latent, ada satu buku itu. The Dream of Latent, mimpi-mimpi tersembunyi. Lalu cara menafsirkan mimpi, aya ilmuna teh. Aya ilmuna cara menafsirkan mimpi. Dina ilmu psikoanalisis ya. Nah, nanti punya murid si Jung itu. Nah, kieu. Si Jung itu Freud itu merumuskan teorinya dari orang-orang gila. Aya orang skizofrenia, jelema gelo, jelema depresi, jelema stres, diajakan ngobrol gitu. Lalu lahirlah teori yang disebut id, ego, super id. Gitu ya, psikoanalisis. Pernah dengar namanya? Id, ego, super id. Nah, si Freud nganalisis jelema-jelema gelo, referensi nanti jelema gelo Nah, nanti ada punya muridnya itu Jung, Carl Gustav Jung. Nah, tapi dibalik, dia neliti jelema-jelema soleh, nu rajin ke gereja, gitu, nu rajin bekerja, diteliti gitu. Lahirlah teori psikologi Jung. Kira-kiranya nak percaya si Freud, nak percaya si Jung. Kira korek percaya ke si Freud, nu diteliti ke jelema gelo unggul. Benar, dia ingin tahu manusia, sampal nanti jelema gelo kan ada liar deh. Nah, dia ingin tahu manusia, sampel penelitian itu orang gila Freud itu. Banyak orang yang percaya begitu saja. Tapi hebatnya, dia itu yang pertama kali merumuskan rumus itu. Ilmu itu tuh dirumuskan ku Freud. Kita kan harus hormat dina kitu namanya. Dia memahami jiwa itu setelah dia meneliti orang gila. Nah, ini orang soleh teu diteliti teh ya biasanya jelema mah leuwih suka nu goblok daripada bager. Jangan diteliti teh. Penelitian teh kelompok radikalis gitu. Kenapa radikalis teh diteliti? Kenapa nu balager teh diteliti? Teu rame cenah neliti nu bager. Nah, itu masalahna. Itu teh apa? Syahwat ilmiah ya, syahwat ilmiah. Mahasiswa terabus kelas. Wah, harus penelitian kenapa mahasiswa tidak suka datang ke kelas. Jadi kan udah diteliti jelema goblok kan? Yeah. Nah, tapi itu jauh lebih menarik yang masyarakat daripada meneliti mahasiswa rajin nangis terjadi. Nah, itu seksi itu berita nanti. Itulah manusia karena ada syahwat gitu, ada syahwat, ada nafsu intelektual, ada syahwat intelektual. Terus walaisa yarawna jeung teu ningali deui masyain annahu sanyana Allah la ya'lamul juz'iyat. Para filosof teu pernah ngomong bahwa Allah la ya'lamul juz'iyat, tidak tahu sesuatu anu khusus. Teu pernah para filosof ngomong gitu, fakot saja. Ala nahwi anu tepan contoh. Alladzi anu na'lamu geus ngajarkeun kami hukana eta ladi. Nahnu ari kami. Bal tetapi wala kulliyah. Sareng teu aya kuliah. Tuh, jadi cek para filosof mah Allah mah lain kana kuliah, lain kana juz'iyah. Allah mah nya kumaha Allah. Da anu kuliah nu juz'iyah mah eta mah saha? Jelema ari jang Allah mah eueuh kuliah eueuh juz'iyah. Paham ya? Tuh, ala nahwil ladzi na'lamu nahnu. Bahkan wala kuliah henteu deui uninga kana anu kuliah.
Fa innal kuliah dasanya nyana kuliah al maklumata anu dikanyahokeun indana mungguh kami maklulatun eta alasan aidon deui ala tabiatil maujudi kana alamiahna maujud kana tabiatna maujud wal amru jeung ari eta urusan fi dalikal ilmi dina itu ilmu bil aksi kalawan lalawanan sebaliknya umum sebaliknya dari khusus sebaliknya dari umum kanan kiri atas bawah itu kan kalakuan jelema Allah kan tanya gitu anu aya kanan kiri jeung sahadat jelema jeung Allah mau kanan kiri karuha lagi paham ya kan patokanna sabab Allah mah kudu mukhalafatul hawadis itu patokannya di sana. Walidalika jeung ku sambab kitu maqad ada eta tos nganterkeun ilai kana eta manaon al-burhanu argumentasi anna dalikal ilma sanyana itu ilmu munajjahun disucikeun an Abi Yusufa anna Yusufa tina yen nyipatan bi kullin au bi juz'in tuh disucikan Allah mah tina sifat kulli aja juz'i tina sifat umum aja khusus suci Allah anu boga umum khusus mah jelema eta mah pala makna maka teu aya makna bil ikhtilaf kana perbedaan fi hadhil mas'alah dina ieu mas'alah ani ngamaksud kuring fi takfirihim dina kafirna eta para filosof awala takfirihim atawa henteu kafirna eta para filosof. Cerdas Ibnu Rushd itu ya. Coba bayangin selevel Al-Ghazali. Al-Ghazali itu terkenal sebagai apa? Hujjatul Islam. Jigana lamun jelema erek ngeritik Al-Ghazali daripada ngeritik rongkog heula jigana. Ku nama besarnya juga. Jika ente ngeritik profesor daripada ngarongkog heula kan ku profesorna gitu. Ya Al-Ghazali lah, Hujjatul Islam dengan santai Ibnu Rushd ya kritik. Dan konon katanya ketika dia nulis kitab ini usia beliau masih 30-an. Masih muda. Bayangin usia 30-an guys. Itulah orang-orang keren katanya, orang-orang yang berani keluar dari kebiasaan berpikir mainstream gitu. Orang-orang keren. Dan saya pikir itu orang-orang yang begini itu justru yang kita kagumi sekarang. Imam Ghazali keluar pada masana dia keluar dari pemikiran mainstream. Dia lari keluar dari madrasah nizamiyah lalu jalan-jalan 11 tahun kan. Al-Ghazali gitu. Terus Ibnu Rushd juga keluar dari pemikiran-pemikiran status quo mainstream itu. Dia keluar jadi ada nyeleneh gitu. Ini termasuk nulis gitu. Bayangin ngeritik Al-Ghazali gitu. Anu ku jelema mah Al-Ghazali teh jigana teh wah gitu. Ya ku pamuda umur 30 tahunan ditulis kitab dikritik suaas kan gitu. Paham ya? Terus siapa itu? Yang ngarang jamu teh siapa? Tajuddin As-Subki. Nah, ini saya sok ngerti nih. Orang-orang pesantren itu sangat mengagumi Jam'ul Jawami, termasuk saya. Sangat mengagumi Jam'ul Jawami. Padahal Tajuddin As-Subki itu liberal tuh. Sangat liberal tuh. Pernah dipatwakan halal darah tuh Tajuddin As-Subki itu. Ku para ulama pada masanya gitu. Jadi kok baheula itu Tajuddin As-Subki itu pemikirannya itu nyeleneh. Anu tara masyarakat itu tidak mengenal fikih Ibnu Hazm dia perkenalkan. Jadi hal-hal anu liberal-liberal itu filosof itu Tajuddin As-Subki itu diperkenal. Sampai keluar fatwa sampai keluar fatwa halal ke darah Tajuddin As-Subki. Dia nulis kitab Jam'ul Jawami. Anu pinter mah gitu dan nyeleneh gitu. Nyeleneh gitu anu pinter. Allahumma shalli ala sayyidina